Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal jaiji wa minal jaizi alaihi ta'ala irsalu jami'i rusul. Tina sapalihna anu jaiz ka Allah jantan diutusna para rasul hukumna jaizul pikeun Allah, jaiz pikeun Allah. Kaduana diutusna para rasul sallallahu alaihi wasallam bipadlihi eta melas karunia ti Allah. Allah ngutus para rasul itu melas karunia ti saha? Ti Allah. La bitoriqil wujub, lain jalan wajib. Allah wajib ngutus para rasul sanes, tapi Allah ngutusna para rasul itu melas karunia Gusti Allah. La bitoriqil wujub, lain jalan wajib. Li annahu ta'ala la yajibu alaihi syai'un, sabab pikeun Allah teu aya anu wajib, sadayana ge pikeun Allah mah mungkin, jaiz pikeun Allah, pikeun setiap anu mungkin nyaeta mah makhluk. Jadi diutusna para rasul itu melas karunia Gusti Allah, lain jalan wajib, sabab pikeun Allah mah teu aya anu naon, teu aya anu wajib. Pangkat rasul, pangkat nabi tetiasa diusahakan ku afal Allah, ku afal anu mukhtar. Anapun pangkat wali, pangkat ulama itu tiasa dikumaha, diusahakan. Pangkat rasul, pangkat nabi mah melas eta mah pamasihan ti Gusti Allah, tetiasa diusahakan kepada melan makhluk. Beda jeung pangkat wali. Ari wali mah para ulama bisa kurang dikumaha, diusahakan. Pangkat ulama sareng pangkat wali. Wa mimma yajibu i'tiqadahu anna afdalul makhluqat alal itlaq nabiyuna. Wajib didetekadkeun ku urang sadayana, dimarifatkeun, diidiankeun, dikabulkeun bahwa pangutamina makhluk kalawan mutlak. Mutlak berarti absolut, tanpa batas. Nyaeta nabi urang sararea Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afdalul makhluqat, afdalul mursalin, afdalul anbiya, sadayana pangutamana makhluk, pangutamana nabi, pangutamana rasul itu adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sainggakeun laulaka lama khalaqul aflaq, moal diciptakeun langit bumi berikut urang sebagai makhlukna, lamun teu diciptakeun nur cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayana makhluk Allah eta tina nur cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya urang lamun teu aya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'istu mualliman, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Rasul diutus ke alam dunia pikeun ngawurukan. Rasul diutus ke alam dunia pikeun nyampurnakeun akhlak. Tak pangutamana makhluk iwati Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayana surga, neraka, alas, kursi, kolam, loh mahfud, langit, bumi, makhluk manusia, jin, itu adanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek bahasa Arab mah man huwa nyaeta jawabana nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek bahasa Inggris king of the king, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek bahasa Indonesia siapa dia? Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek bahasa Sunda saha? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah afdalul makhluqat, afdalul anbiya, afdalul mursalin.
tiada lagi dan tiada bukan hanyalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengikis habis kemusyrikan, pendobrak-dobrak kebatilan, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membawa cahaya minad dulumati ilan nur, dari kegelapan menuju ke cahaya keterangan. Wa ala ahli baitihi wa ala alihi, bahkan keluarga Kanjeng Nabi itu adalah keluarga yang paling unggul dan yang paling utama. Wa ala ahli baitihi, bahkan ahli bait keluarga Kanjeng Nabi termasuk ibu Rama baginda Nabi besar Muhammad SAW, termasuk istri-istri Kanjeng Nabi Muhammad SAW, termasuk putra-putri baginda Nabi besar Muhammad SAW, dan termasuk cucu-cucu uyut-uyut dugikakeun ayeuna nyaeta para habaib itu adalah keturunan baginda Nabi besar Muhammad SAW. Mereka adalah pangutaminya makhluk. Mata kurang kudu diagungkeun, kudu dimuliakeun. Lamun urang hoyong menang syafaat Rasul, maka cintailah para keturunan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upami pamegat namina Habib, upami istri namina Syarifah. Syarifah teu tiasa nikah terkecuali ka para habaib deui, sabab lamun Syarifah nikah kalian ti Habib pegat ka habibadana ka Syarifahanana. Tapi lamun para habaib bisa nikah ka salian ti Syarifah. Wa yali sallallahu alaihi wasallam fil afdal biaqatul ismi, nyanding kana kaunggulan Kangjeng Nabi, keunggulan keluarga Kangjeng Nabi, bahkan ahli bait Kangjeng Nabi nyaeta ulul azmi. Naon pangna dinamian ulul azmi? Pangna dinamian ulul azmi banget pengkuna, banget sobarna, seueur pisan ujian jeung godaana, rintangan tantanganna, dina berjuangna sangat besar. Matak dinamian ulul azmi. Mana ulul azmi teh? Hiji Nabi Ibrahim, hiji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua Nabi Ibrahim, tilu Nabi Musa, opat Nabi Isa, lima Nabi Nuh. Tah sadayana jumlahna ulul azmi eta aya 5. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, itu adalah mereka semua adalah ulul azmi. Pangna dinamian ulul azmi sabab banget pengkuna, seueur pisan godaan, cobaan, rintangan, perjuangan sangat besar. Matak mereka dibedakeun, diunggulkeun ku Gusti Allah. Perjuangan para nabi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melawan ayeuna kafir-kafir Quraisy, melawan orang-orang Yahudi, bahkan terkadang keluarganya sendiri anu dilawan ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk orang Taif. Tapi Rasul sabar dugi kakeun dibaledogan ku orang Taif. Nabi Ibrahim lawanana ge Raja Namrud, raja anu sangat besar, 3 golongan orang kafir. Nabi Musa itu melawan Fir'aun, raja sangat besar, termasuk Nabi Isa alaihissalam dan Nabi Nuh alaihissalam. Mereka melawan orang-orang kafir, sangat besar sekali perjuangan dan pengorbanannya, dan mereka dinamakan naon ulul azmi. Wa hum fil afdali ala tartib, ta eta teh geus ditartibkeun. Hiji Kangjeng Nabi, ranking ka hiji, ranking kadua Nabi Ibrahim, ranking katilu Nabi Musa, ranking kaopat Nabi Isa, ranking kalima Nabi Nuh alaihi salam. Wa qaulum khamsatun nabiyuna, ayat 5 nabi urang sadana nomor kahiji. Wal arba'ah ba'da sabadanu Kangjeng Nabi nyatan opat anu tadi. Wa sahih ceuk kaos sahih eta rankingna kitu. Wa qila ulul azmi aksaru min dalika, tapi ceuk kieu mah cenah ulul azmi teh seueur. Lain 5 ulul azmi teh, ceuk kieu mah seueur. Wa yali ulul azmi nyanding kana ulul azmi sasesana saha Rasul. Jadi nilai kahiji berarti Kangjeng Nabi, tuluy ulul azmi, tuluy para rasul, keutamaan makhluk teh. Sabada rasul saha? Nu jumlahna rasul teh sabaraji? 314 aya nu nyebatkeun 300, 13 aya nu nyebatkeun 315 eta jumlah rasul. Sabada rasul tuluy nabi, jumlahna nabi sabaraji? 124.000 nabi. Jumlah para nabi sadayana eta
ngan wajib anu wajib dikanyaokeun para nabi jeung para rasul eta aya 25 nabi jeung 25 rasul. Sabada para nabi tuluy para malaikat. Jadi ranking kahiji Kangjeng Nabi, ranking kadua ulul azmi, ranking katilu para rasul anu jumlahna 315 anu nyobatkeun 313 anu nyobatkeun 314, ranking kaopat para nabi anu jumlahna 124 ribu nabi ngan anu wajib dikanyaokeun nabi jeung rasul eta aya 25, ranking kalima para malaikat. Termasuk malaikat anu wajib dikanyaokeun nyaeta anu 10 ti mimiti Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, wa Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Wa yajibu ayatakida annahu ta'ala ayada bil mukjizat. Wajib ditekadkeun kurang bahwa Allah nguatan ka para nabi teh ku mukjizat. Setiap nabi aya naon? Mukjizat. Mimiti Nabi Ibrahim mukjizatna tiasa Nabi Ibrahim alaihi salam nyaeta teuterakuseun kusana di duruk kuraja Namrud. Tuluy mukjizat ayeuna Nabi Musa iteuk jadi naon? Oray. Mukjizat Nabi Isa bisa ngahirupkeun anu maot, bisa nyagerkeun anu gering. Nabi Musa bisa ayeuna ngabelah lautan. Nabi Nuh bisa ayeuna salamat tina banjir. Itu kan mukjizat para naon? Para nabi. Tuluy ayeuna mukjizat para nabi. Nabi Sulaiman alaihi salam bisa naklukkeun jin, bahkan bisa nyarios jeung hewan, bahkan bisa nganaklukkeun awan jeung angin. Tuluy mukjizat ayeuna nabi naon deui? Mukjizat nabi Soleh, onta gitu kan, bisa keluar onta tina batu. Banyaklah mukjizat siapa? Para nabi, termasuk ayeuna bapa urang teh nyaeta Nabi Adam. Nabi Adam mukjizatna bisa wa'allamal adamal asma'a kullaha. Bisa hafal kana kabeh ngaran teh ti Nabi Adam. Nu kieu langit, nu kieu bumi, mana sawah, mana kebon, itu Allah ngawurukan ka Nabi Adam alaihi salam. Tuluy ayeuna Nabi Idris mukjizatna hayyun bisa ma'ir rabi'ah. Anu mana Nabi Atsawiah cek sapalikaw Nabi Idris teh masih kene hidup di langit kaopat, cek sapalikaw dina langit kagenap, cek sapalikaw dina langit ka-7, cek sapalikaw mah di surga ku Allah diasupkeun ka surga. Bahkan Nabi Idris alaihi salam tos adi kal maut, pernah ngarasaan kana naon? Maut. Ya, Nabi Idris pernah maut tuluy dihirupkeun deui. Walam yaruz minha teu kaluar Nabi Idris di surga, da batah di surga geus maut geus meureunnya. Wa wajadu Abi Nuh nyata akina Nabi Nuh nyata Nabi Idris. Tilu Nabi Nuh diselamatkeun ku Allah tina dikaram kutupan. Tuluy ka Anjal binari diselamatkeun tina angin anu banget. Tuluy ka Nabi Saleh diselamatkeun tina gertakan malaikat Jibril, kan malaikat Jibril teh ngagentaknya. Eta teh kabeh hancur diselamatkeun Nabi naon? Nabi Saleh ti kaum Nabi Samud. Tuluy Nabi Ibrahim diselamatkeun ku Allah. Gitu nya tina orang-orang kafir bil hijaris sigor baledogan ku batu. Tuluy aya Nabi Ismail bin Ibrahim nyaeta ibuna Nabi Ismail teh saha? Siti Hajar. Tuluy aya Nabi Ishaq bin Ibrahim nyaeta ibuna Siti Sarah. Tuluy aya Nabi Yakub, Nabi Ishaq, Nabi Yusuf bin Yakub, tuluy Nabi Ayub bin Amus bin Rawah bin Rum bin Ais, tuluy Nabi Ishaq bin Imran. Nyata wahwa tuluy aya Nabi Su'aib khatibul anbiya, jadi ahli khutbah para nabi itu Nabi Su'aib. Tuluy aya Nabi Harun bin Imran, tuluy aya Nabi Musa bin Imran. Nyata dur Nabi Ayub Harun anu saindung sabapa. Tuluy aya Yuhanid, tuluy aya Nabi Yusa bin Aktub bin Ibnu Ajuz putra nini. Tuluy aya Nabi naon Dzulkifli. Tuluy aya Nabi Daud bin Aisan. Tuluy aya Nabi Sulaiman bin Daud. Tuluy aya Nabi Ilyas bin Musa ibnu putra Nabi Musa, dulur Nabi Musa. Tuluy aya Nabi Yunus bin Matta anu diselamatkeun ku Allah ti Nabi Mum. Tuluy aya Nabi Zakaria bin Idnun. Tuluy aya
Nabi Yahya bin Zakaria nyata Sayyidus Syuhada. Gustina Syuhada rajana anu maos syahid nyata Nabi. Gustina anu maos syahid nyata Nabi naon? Nabi Yahya, sabab Nabi Yahya mautna di kumaha? Dibunuh nya, dibunuh. Itu adalah para nabi anu paling afdol. Ya. Mujizat-mujizatna sangat luar biasa agung. Ngan diantawisna mujizat anu diturunkeun ku Allah ka nabi urang, mujizat anu pangageungna nyata Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an hukum-hukum anu geus nu encan nu eukeur aya dina Al-Qur'an. Kabeh ilmu aya dina Al-Qur'an. Rek ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu alat, ilmu ma'ani, ilmu bayan aya kabeh dina naon? Dina Al-Qur'an. Kabeh aya dina Al-Qur'an. Di antara kan mukjizat kanjeng Nabi bege emang seur bisa meulah naon bulan, bisa ngocor naon cai dina rama-rama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah mukjizat kanjeng Nabi. Ngan mukjizat paling besar Allah nguatan nyaeta mukjizat na Al-Qur'an upami ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap nabi ngagaduhan naon mukjizat. Tuluy mukjizatna para nabi disesuaikan jeung situasi kondisi para kaum anu dihadapina. Bi anna hatimu rasul. Rasul adalah pangutamana nabi. La nabi abadi. Moal aya di nabi sabada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak lamun aya nu ngaku di nabi sabada kanjeng Nabi, mangka eta teh nabi palsu. Nah nabian ulah ngaku Abu Jahal, Abu Lahab, teu naon asal ulah ngaku ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa ngaku aya di nabi sabada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun rek ngaku Abu Jahal jeung Abu Lahab mah asal ulah ngaku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa aya di nabi sabada kanjeng Nabi. Sabab teu aya di panungtungan para nabi iwati kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi diayakeun makhluk pertama sabab kabeh diciptakeun tina nul cahaya kanjeng Nabi, tapi kanjeng Nabi diayakeun nyata nabi terakhir alaihi salam. Sehingga kedua bin ana syar'ahu la yusau. Syariat kanjeng Nabi moal bisa disalin. Nepikakeun beak hatayak dua zaman, sehingga ke akhir zaman moal aya nu nyalin kana syariat kanjeng Nabi. Naon sababna? Sabab moal aya di nabi sabada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Isa alaihi salam, sehingga keun sabada lungsurna Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa lungsur ke alam dunia oge yahkumu bi syari nabiyina. Nabi Isa lungsur ke alam dunia oge ngahukuman ku hukum syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakila yahudu minal Qur'an. Nabi Isa alaihi salam nyandak hukum sakumaha hukum anu cek dina Al-Qur'an. Bahkan Nabi Isa alaihi salam nyandak hukum sakumaha hukum anu cek dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Isa lungsur di akhir zaman itu nganggo syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tina hukum ayeuna bab ubudiyahna, bab ibadah, praktek salat, praktek wudu, praktek adus, praktek ayeuna nikahna, bab ayeuna jinayatna nu maehan dipaehan di tanpa hak, nu maling dipotong pandanganan, nu jinan nu mabok dijilid diranjam. Itu hukum kanjeng Nabi. Tuluy ayeuna bab munakahana, akad nikahna, tuluy bab tolakna, bab idahna, itu syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bab jual belina mana baiul atau kumajual beli antara dinjeng teuna, itu nu dianggo syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan cek hiji filmak Nabi Isa lungsur ayeuna di akhir zaman teh ini ka pakuburan kanjeng Nabi, tuluy Nabi Isa langsung ngaos ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga keun walaupun ayeuna aya syariat kanjeng Nabi anu disalin kan syarat kanjeng Nabi teh aya nu disalinnya di zaman kanjeng Nabi ge mana sapertoskeun idahna awewe anu mana idahna awewe teh asana satahun jadi 4 bulan 10 poe walladzina yutawaffauna gitu kan. Asalna idahna awewe teh walladzina yutawaffauna minkum wa yadaruna azwaja wasiyatan li azwajim. Asalna idah awewe teh sabaraha? Satahun. Awewe ditinggal maut kudu jadi salakina, mangka idahna teh sabaraha? Satahun asalna teh. Ngan eta ayat dinasah ku Al-Qur'an deui. Ayat Qur'an dinasah ku Qur'an. Asalna idahna awewe satahun ditinggal maut kudu jadi salakina. Jadi arba'atu asyurin wa asro. Jadi 4 bulan 10 poe. Da meureun karunya nya meureun awewe lilating ditinggalkeun ku naonna? Ku salakina ditinggalkeun maut ku salakina. Satahun lilah teuing weh dia langsung we dikumaha dinasa jadi sakumaha 4 bulan 10 poe da meureun bisi ateuleun tawa kumaha nya bisa rek kawin deui meunang
tadi nasa. Tah Nabi Isa alaihissalam oge nyandak syariat saha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk masalah idahna saha. Awewe tina satahun jadi 4 bulan 10 poe dina urusan ayeuna akad, dina urusan nikahna, dina urusan muamalah jual belina antara dina anak dan nakdin yadan biadin, dina masalah urusan ayeuna bab jinayahna gitu kan, hukum Islam ditegakkeunana, dina masalah ubudiyahna kabeh nyaeta nyandak syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala naksun teu ditambahan, teu dikurangan nganggo syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yajibu aidon ala kulli mukallafin min dakri wa unsa ayat para rasul wajib di ka setiap jalma mukallaf nekadkeun nganyahukeun ngamarifatkeun ngaidiankeun bahkan ngabenerkeun kalawan tafsili nyaeta para rasul anu geus dina Al-Qur'an. Mana para rasul anu geus dina Al-Qur'an dinadomkeun ku para alim ulama hatmun ala kulli taklif marifatun bi ambi ala tafsir qad ulimu nyata fitil qajatina sama itu bi ada asin tampu sabatul wahum Nabi Idris, Nabi Hud, Nabi Syuaib, Nabi Saleh, Nabi Dzulkifli, Nabi Adam, Nabi Yusuf, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi Isa, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumlahna para nabi eta aya 25 nabi rasul anu wajib dikumahakeun, dikanyahukeun, dimarifatkeun, diidiankeun, dikabulkeun, wajib eta geus dina Al-Qur'an. Tingali kisah para nabi dina surat Al-Anbiya itu langkung jelas bahwa mertelakeun para nabi jeung mukjizat kisah-kisah para nabi, perjuangan jeung pengorbanan para nabi. Matak lamun urang hayang sukses tingali perjuangan pengorbanan para nabi jeung para rasul. Matak sering maca sejarah jas merah jangan lupakan sejarah. Wa mimma yajibu itiqadu wa nasabau, bahkan wajib ditekankeun di kurang sadayana bahwa sahabatna para Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah sahabat paling afdolul qurun. Pangutamana qurun teh hiji kurun para nabi. Bahkan di kurun para sahabat atanapi generasi para sahabat, atanapi zaman para sahabat itu pangutamana zaman. Summa tabiun tuluy sabada sahabat pangutamana generasi teh nyata tabiun. Sabada tabiin, sabada tabiun tuluy atba'ut tabi'in. Matak gehel zaman ayeuna mah. Gehelna kumaha? Marilah kembali kita kepada Quran dan Sunnah. Nu padahal urang mah ahli sunnah tiba heula oge teu Indi tina Quran jeung Sunnah, cicing dina Quran jeung Sunnah. Rek naon kembali da urang mah keur dina Quran jeung Sunnah. Bahkan aya nu nyebutkeun bahwa kita itu tidak boleh ikut para ulama termasuk Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hambal. Teu kudu ikut imam anu opat cenah. Gehel pan. Geus we ikut Rasul. Anu boleh ikut Rasul benar bisa ngan salah hirup. Lamun orang rek ikut langsung Rasul kudu hirup di zaman saha Rasul. Kulantaran ayeuna nama Rasul atos ngantunkeun aya parentah Rasul, ikutilah para alim ulama yang berpegang teguh mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna kan loba Wahabi, walaupun orang ka Wahabi lain baris uwa. Tapi orang nyebut naon wae Wahabi nya. Jadi teu kudu cenah mengikuti saha Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal. Bahkan teu kudu ngaji kitab naon kuning, teu kudu ngaji karangan ulama-ulama salaf. Geus ikuti Rasul. Benar eta kata-kata urang kudu mengikuti naon Rasul. Ngan kulantaran anjeun salah hirup jadi salah. Anu benar-benar kudu mengikuti Rasul mah nyata para sahabat da hidup di zaman saha Rasul. Bahkan sabada sahabat aya tabiin tidinya kudu ngikuti para sahabat anu hidup di zaman Rasul. Tulis sabada tabiin aya atba'ut tabiin, atba'ut tabiin oge mengikuti tabiin, anu mengikuti tabiin teh ngikuti para sahabat, anu sahabat ngikuti saha Rasul. Kartos teh. Jadi orang ngikuti Rasul teh ku jalan ngikuti Rasul teh mengikuti
para alim ulama. Mengikuti para alim ulama berarti seolah-olah orang mengikuti Rasul. Dan zaman baheula sahabat mah pantesnya aya itu ieu naroskeun langsung karo Rasul kumaha hukumna ieu, kumaha hukumna kitu, kumaha hukumna ayeuna nikah, kumaha hukumna jual beli, kumaha hukumna jinayah, langsung naroskeun ka Rasul. Sementara ayeuna Rasulna tos teu aya, maka aya al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Tak ikuti kurang ayeuna ulama. Anu berpegang teguh Ahlussunnah wal Jamaah, lamun masalah fikih Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal atau Imam Malik, lamun tauhid Imam Asy'ari atau Imam Maturidi, lamun teh Madinah bidang tasawuf Imam Ghazali atau Imam Junaidi. Jadi aya pakar-pakarna. Aya yang nyebutkeun tuh kulantaran urang beradab Imam Syafi'i kunaon mengikuti naon akidah Imam Abu Mansur Al-Maturidi jeung Abu Hasan Al-Asy'ari. Masing-masing aya naona bidangna. Bidang tauhid Imam Asy'ari, bidang fikih Imam Syafi'i atau Abu Hanifah atau di antara imam anu artos teu. Jadi kabeh aya naona alina bidang tasawuf Imam Junaidi, Imam Al-Ghazali. Mana sahabat teh anu paling abdol? Hiji sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Bahkan Abu Bakar As-Siddiq termasuk sahabat anu paling abdol, sehingga iman Abu Bakar lamun dibandingkan ditimbang jeung iman sakabeh makhluk maka berat kene iman saha Abu Bakar. Bakatku istimewa jeung luar biasa. Bahkan Abu Bakar anu bakal lebat ke surga tanpa dikumaha, tanpa dihisab. Itu kehebatan kelebihan Abu Bakar. Tuluy Sayyidina Umar bin Khattab sehingga terkenal Al-Faruq, tiasa misakeun antara hak jeung batil. Kehebatan Sayyidina Umar bin Khattab, dia anu bakal berpegang teguh nyepeng kitab Alkitab kayak di yaumul kiamah palebah katupang payuna. Ya dipimpin ku saha ku Sayyidina Umar. Sayyidina Utsman luar biasa sedekahna Sayyidina Utsman dugikakeun ayeuna aya keneh harta sedekah Sayyidina Utsman Ibnu Affan dugikakeun gaduh gelar Dun Nurain. Abu Bakar As-Siddiq galuh gelar As-Siddiq. Naon panganna gelar As-Siddiq? Sabab ngabenerkeun kana Isra Mi'raj, pangpayuna anu ngabenerkeun kana Isra Mi'raj itu adalah Abu Bakar As-Siddiq. Sainggakeun putrana Abu Bakar Siddiq dikarosupkeun ditikakeun jeung Rasul nyata Siti Aisyah. Nya ngan dilagukeunna salahnya Aisyah murah beuteung bibirmu. Abu Bakar Siddiq anu saingga kanu bareng hijrah di Gua Hira. Ya, itu adalah Abu Bakar As-Siddiq. Tulis Sayyidina Umar Al-Faruq, Amirul Mukminin. Bisa setan iblis oge sieun ku saha mah? Ku Sayyidina Umar. Ya, lamun aya Sayyidina Umar lewat hiji gang datang iblis kajeun teh mundur. Ya, lewat yang lain kajeun teh iblis nu ngelehan. Ayo urang makan barang jeung iblis teh. Itu sieunan iblis kitu saha? Ku Sayyidina Umar digentak oge sieunan saha teh? Si iblis. Ku Sayyidina Umar bin Khattab. Kabeh ge eueun teh sieunan, kabeh gegeden kafir Quraisy sieunan ku Sayyidina Umar bin Khattab. Masyaallah kana lam yashalam yakun. Tuluy Sayyidina Utsman sedekah jariyahna luar biasa. Gelarna nyata di Nurain. Sabab Sayyidina Utsman nikah kadua putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Ruqayyah sareng Ummu Kulsum. Matak aya istilah turun ranjang. Itu Sayyidina Utsman nikahna ka putri Rasul itu atas perintah Allah. Oge eraeun ku saha? Ku Sayyidina Utsman mah. Malaikat eraeun ku Sayyidina Utsman. Rasul ayeuna nuju ngeueum sampeana, tuluy dongkap Sayyidina Abu Bakar ngeueum sampeana, tuluy dongkap Sayyidina Umar tuluy ngeueum sampeana. Ketika dongkap Sayyidina Utsman eta lancingan Rasul ku Rasul ditutupan. Naon sababna? Sabab ceuk Rasul kuring izin dongkap Sayyidina Utsman tong boroning kuring malaikat ge sieun ku Sayyidina izin ku Sayyidina Utsman. Sedekahna aya duit ka ayeuna Sayyidina Utsman. Nyata anu geser naon teh sumur orang Yahudi dibeli sapoe ku Sayyidina Utsman, dibeli ke orang Yahudi sapoe nya. Nyata ketika ku Sayyidina Utsman dibeli ku Sayyidina Utsman dikumahakeun, disodakohkeun. Atau otomatis pang narek dibeli ke orang Yahudi, eueuh nu naon ngalah sumur.
Da pas bagian Sayyidina Utsman nu digratiskeun laloba orang Islam ngalah naon? Ngalah cai. Jadi pas bagian orang Yahudi, poin Yahudi teu dibaleul lidah aya nu gratis ye suka ada poin gratis bagian saha Sayyidina Utsman. Ayeuna cek orang Yahudi di kumaha? Geus jual kabeh sumur. Ayeuna dipeser ku Sayyidina Utsman duikakeun ayeuna aya. Jadi ATM-na Sayyidina Utsman mah duikakeun ayeuna masih kene aya. Itu ada ATM Sayyidina Utsman. Tuluy Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu luar biasa. Ti Ali Sayyidina Ali mah naon? Islam, iman. Sayyidina Ali dugikakeun diterangkeun kitu kanya kehebatan luar biasa na saha Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali mah pangna disebutkeun karramallahu wajhah teu kantos ningal gagaduhan nyalira. Atanapi dina suatu saat cenah Sayyidina Ali kantos ningal orat tuluy Sayyidina Ali ngabalieur. Nya bakat ku naon? Bakat ku isin. Jen maksiat. Jadi tinggalian ka hiji mah teu maksiat. Urang misalna ningali orat, langsung dibalieurkeun teu maksiat eta mah. Rezeki we eta mah. Walaupun kieu urang ningali orat misalna ningali heuh nya, ditinggali kitu tah eta mah maksiat. Atawa emang ngabalieur, ngan geus ngabalieur ningali deui. Eta ge maksiat doraka nya. Sayyidina Ali mah teu ningali langsung ngabalieurkeun. Sabab eta dilarang ku Gusti Allah doraka. Tuh, jadi Sayyidina Utsman nikah ka si Ruqayyah tuluy ka Sayyidina Ummu Kulthum. Ari Sayyidina Ali mah nikah ka saha? Ka Siti Fatimah. Dina yuswa Sayyidina Ali di yuswa 21 tahun. Tuh 21 tahun nikahnya ora keneh. Budak-budak karawin lah. Anu mana Sayyidina Ali teh nyata cinta besar ka Siti Fatimah Az-Zahra teh bintu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nya anu ngagaduhan putra Sayyidina Hasan jeung Sayyidina saha Sayyidina Husain anu asalna namakan Sayyidina Ali teh cinta pertama teh alit kenehnya dinanti-nantingan kulantaran merasa Sayyidina Ali teh asa teu pantes kuring nikah ka saha ka putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa isin gitu dugikakeun dilamar ku Abu Bakar teu ditarima ku Rasul geus ngagebeg Sayyidina Ali teh wah Siti Fatimah dilamar ku saha ku Abu Bakar pasti ditarimalah nya Abu Bakar As-Siddiq nya sahabat paling utama nya beunghar anggeus kuring daya harapan cek Sayyidina Ali teh ditarima ku saha ku Rasul tuluy dilamar ku Sayyidina Umar akur wah kumu Sayyidina Umar gagah jag-jaguaring si Bambang si Aswatana luar biasa teu ditarima ku Rasul oge dilamar ku Sayyidina Utsman wah geus yakin beunghar Sayyidina Utsman pasti diterima ku Rasul. Nya isinin para malaikat ku Sayyidina Utsman ternyata teu diterima ku saha ku Rasul. Jodoh tidak akan kemana. Kenapa jodoh tidak akan kemana? Karena jodohnya emang di sini tidak akan kemana-mana. Itu kan ya. Datang Sayyidina Ali ternyata di kumaha diterima. Itu nya. Itu adalah cinta yang sejati diharap dinanti-nanti. Walaupun kan kadang ada orang masuk kayak istilah naon putus. Memang putus cinta itu tidak sakit. Yang sakit itu sudah putus tapi cinta. Eta anu paling sakit. Ta Sayyidina Ali biasa diterima ku saha? Ku Rasul. Itu nandakeun kehebatan, kelebihan, kecerdasan, pinteran Rasul. Cek Rasul lamun hayang nikah ka putri kuring Siti Fatimah sok macakeun Quran satamatan kabeh para sahabat maca Quran satamatan ai Sayyidina Ali mah teu cik teu maca Quran pas erek petaramat batur maca kulhu surat Al-Ikhlas tilu balikan langsung Sayyidina Ali laporan ya Rasul abi tos tamat nah haba batur kan tamat mani geus tamat pangheulana kan cek Rasul ge jalmi anu maca surat Al-Ikhlas tilu balikan sami sareng maca surat Al-Qur'an 30 juz cek Sayyidina Ali geus tong lagu deui maneh anu anjeun anu bakal jadi naon calon minantu kuring akhirna dikumaha ditikahkeun kitu nya tak neangan calon mah anu bisa maca Quran aduh dikatakeun akhirna saha Sayyidina Ali gaduh putra nyata Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain Masya Allah kana lam yasha lam yakun
nikah ka Siti Fatimah. Kelah kisah lengkap namanya masih panjang sebenarnya kisah antara cinta Sayyidina Ali Sayyidina sareng Siti Fatimah. Cinta kisah Sayyidina Utsman Abu Bakar. Masalah cinta banyak sebenarnya namanya. Dan tidak akan diceritakan untuk sekarang karena sekarang bukan momen untuk masalah cinta. Biasanya malam masalah cinta namanya. Namun aya ngaji malam. Tah Sayyidina Fatimah, kumaha kehebatan istimewa Sayyidina Fatimah, tuluy kehebatan keistimewaan Sayyidina Khadijah, wah dijelaskeun di dieu nya. Matak mareuli kitab nanya. Wah tuluy sabadana ayeuna sahabat anu opat Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman sareng Sayyidina Ali, seuk al-qomimah Sayyidatuna Fatimah eta pangutamana saha? Sabada saha? Sabada tabiun atba'ut tabiin, sabada ayeuna malaikat tuluy afdalus sahabat alal itlaq hatta min khulafai arba'ah Sayyidatuna Malik, tuluy Sayyidina Malik yaqulu la afdal ala bid'ati Rasul. Tapi cek Sayyidina Malik mah moal aya nu ngelehkeun kana ngunggulan kana anggaha taat Nabi darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapnya moal aya nu ngelehkeun kana darah daging Rasul, tegasna turunan Rasul. Berarti saha turunan Rasul teh? Ti Sayyidina Fatimah. Saha? Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, behdieuna ayeuna Syekh Zainal Abidin. Itu adalah turunan Rasulullah SAW. Behdieuna pisan nyata ka para habaib. Itu adalah turunan Rasul anu paling utama. Kartos teu. Alladhi wa'ada wa alladhi yajib itiqadu. Wajib ditekadkeun kurang. Lamun urang hoyong sifat Rasul, cintai sa cucu cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nalqu alaihi insyaallah taala wa mimma yajib itiqadu aidon sallallahu alaihi wasallam ulida bima kata. Wajib ditekadkeun sabada urang nekadkeun bahwa Rasul adalah pangutamana Nabi, para Rasul, para anbiya, para malaikat, para sahabat, para tabiin, para atba'ut tabiin, bahkan pangutamana Rasul saur Malik mah teu aya di iwati sabadana ayeuna para sahabat, sabadana para malaikat teu aya di pangutamana teh saha? Darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajib ditekadkeun kurang, dimarifatkeun kurang bahwa Rasul teh dilahirkeun di kota Mekkah. 12 Rabiul Awal dina dinten naon? Senin. Rasul dilahirkeun di kota Mekkah dina taun naon? Gajah. Pada harita Raja Abraha rek karuksak naon? Ka'bah nganggo naon? Kendaraan gajah. Lamun baheula geus aya mio mah taun mio, taun Yamaha, taun Honda. Ngan kulantaran Raja Abraha teu nganggo mio, Honda, Yamaha, Honda Jazz, Pajero, Fortuner, Innova, Avanza, nganggona naon kendaraan gajah. Matak di tengaranan taun naon? Taun gajah. Dilahirkan Rasul di tahun gajah. Bahkan lahirna Rasul harus sujadan. Lahirna Rasul langsung ngajungkal, langsung sujud Rasul mah. Anu dicaroskeun ku Rasul naon? Ummati, ummati, ummati. Rasul karek lahir geus dibatkeun naon? Umat nuju bade ngantunkeun nu caroskeun umat. Di akhirat kan dicaroskeun ditarohkeun saha? Umat. Itu cintana Rasul ka urang sadayana. Karek lahir Rasul geus ngajungkal langsung sujud ka Allah nyebatkeun anu disebatkeun saha? Umat. Hartos teu bahkan bercahaya naona palayana Rasul seuneu kafir majusi padarem 14 tihang Amadaim ayeuna alancur. Itu kehebatan luar biasa Rasul. Raja-raja Abraha jeung gajahna langsung alancur. Hartos teu lahirna Rasul sallallahu alaihi wasallam seueur kaanehan jeung mukjizat para Rasul. Tuluy ngantunkeun Rasul di mana? Di Madinah. Nya dimakomkeun ge di mana? Di Madinah. Wa yajibu alal aba, wajib ka bapa nya ka para bapak wajib ngaurukan ka putra-putra Rasul. Nya saha Rasul teh di mana dilahirkeunana, di mana ngantunkeunna, taun sabaraha ngantunkeunna. Mata kaya istilah Gusti urang sararea Kangjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Quraisy kang bangsana Arab Quraisy bangsana. Itu kan Ramana Syahid Abdullah ibuna Siti Aminah di Baba kena di Mekah wengi Senin tahun gajah. Tah eta teh kudu dikumaha diurukeun. Ieu mah ari ka budak teh Upin Ipin apal. Padahal Upin Ipin teh una USA teh naon? Amerika, ina Israel. Jadi we Upin Ipin meureun. Ya, ari ka Sincan apal apa Sincan? Nusok goreng wae ka kolotna ngalawan wae ka kolotna tara nurut kana parentah kolotna. Akhirna budakna teu nurut gitu kan? Aya we Sincan,
Aya di naon? Doraemon. Doraemon kantong ajaib. Jadi budak teh dibius bahwa anu bisa mengabulkan segala permintaan teh lain Allah tapi ucing. Aya we Doraemon. Mata ulah resep teh kana naon? Doraemon. Jadi dibius orang teh, budak-budak orang teh. Aya we videona film naon? India, anu mana India mah identikna jeung balas dendam. Ayeuna budak urang teh resep naon? Balas dendam. Sanjay Dutt pindah Amitabh Bachchan Shahrukh Khan Salman Khan Amir Khan. Gitu kan? Akshay Kumar sadeuy. Amitabh Bachchan sadeuy Madura dikit. Aisyah Warai, itu nya Kareena Kapoor Kajol Puja. Apa geuning ceuk nya tara nonton ngan sok maturan. Tuluy ayeuna Korea Lee Min Ho, Lee Min Ha, Shin Chan, Chai Chang gitu nya. Itu jadi apa? Film-film Korea ari katurunan Rasul tah apal. Garehel kolot-kolot ayeuna namanya. Ya, bahkan budak teh kudu nonton kartun, kudu nonton ayeuna apa hetayo. Nah. Ari Rasul teh apa iraha lairna Rasul? Di mana ngantunkeun Rasul? Tahun sabaraha Rasul lairna? Saha ibu nama Rasul? Tah eta teh kudu apaleun budak teh, urukan budak urang teh. Nya ari ke pemain-pemain film, artis-artis Korea, artis Inggris, artis Jepang, artis ayeuna apal Kapten Amerika, apal Batman, apal Superman, apal Superhero, apal Saras, apal Panji Manusia Milenium, ari ka Rasul tah apal. Padahal pahlawan sejati itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apal Khalid bin Walid, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Jubair. Itu tah apa? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tah apal. Mata kurukan putra urang ku Nabi Rasul, turunan Rasul, sahawai para nabi naon wae, Nabi Ismail, Nabi Daud, Nabi Sulaiman. Kudu apaleun? Wajib bae saja aya panasabau, bahkan nasabna Kanjeng Nabi ti jihad abina, ti jihad ummina, ti jihad ramana Kanjeng Nabi, ti jihad ibuna Kanjeng Nabi. Kudu apal. Abdul Muthalib. Gitunya. Kudu apal. Kayak aya cenah di akhir cenah mertelakeun fil khotimah jihad nasabna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan cek para ulama penting nganyaukeun setiap jamaah teh kana bilangan putra Kanjeng Nabi. Nya ulah apal kieu ye ari si Messi pamajikan jeung budakna apal gajina si Ronaldo apal sabaraha sataun samingguna 5 miliar seminggu tuh apal kan ya. Pemain ayeuna saha Irfan Batim atau pemain Persib nepikakeun apal jeung nasabna kesukaanna apa jam sabaraha sarena jam sabaraha hudangna arapal ka artis. Nah ari ka putra-putrina Kanjeng Nabi teu naon. Tak apa, nami-nami genageng tenahon, tak apa jeung bilangan jeung tartib damna. Ayari pasada tawam sadatul umar lakin lam yusariu fi ma ra'aitu bi ujubi dalika au nudbihi. Tetapi emang terjelaskan masalah wajib jeung sunahna. Ngan peda lakin kiasun nadri al wajib, tapi kiasana wajib. Kulantaran urang wajib nganyahokeun bahwa Rasul teh abdul makhluqat, abdul anbiya, abdul mursalin. Berarti atuh keluargana, ahli betna, termasuk putra putrina Rasul. Oke, hukumna kumaha? Wajib. Berarti hukumna nganyahokeun putra putri jeung namina jeung jumlahna para Rasul kalawan tartib. Eta hukumna kumaha? Wajib. Sabaraha? Sabatun sadayana ya 7. 3 pamegat, 4 istri jeung kaos sohe. Tartibna dina wiladahna hiji Said Qasim. Said Qasim teh pangpayuna putra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuluy Sayyidah Zainab, tuluy Sayyidah Ruqayyah, tuluy Sayyidah Fatimah, tuluy Ummu Kulsum, tuluy Abdullah anyata anu dilandi ku Thayyib jeung ku Thahir. Nyata dilandina teh ku Abdullah lil Abdillah. Nyata Lesman Issasoini. Lain ngaran, dua ngaran. Nyata Abdullah Thayyib jeung Thahir tapi landihan. Nya landihan Thayyib jeung Thahir alam lakob. Orang sok di alam lakoban kan ya, sok di alam lakoban. Orang ogenya sok tapi alam lakob nu alus nya. Alam lakob anu alus seperti mana? Alam lakob anu alus seperti kan ayeuna si eta mah ngaranna teh misalna si Zaid tapi di ngaranan si Aswad pedah naon? Hideung, naon? Eta teh alam lakob. Lasman sahsaini. Mugayyirani anu sira beda naon. Wa qalahu wa qulum min sayyidatina Khadijah. Tah nu kabeh eta ti Sayyidah Khadijah. Mana? Sayyid Qasim, tuluy Sayyidah Zainab, Sayyidah Ruqayyah, Sayyidah Fatimah, Sayyidah Ummu Kulsum, Sayyidah Abdullah. Eta teh ti saha? Ti Siti Khadijah. Jadi Rasul nikah sareng Siti Khadijah ngagaduhan putra sawiji. Genap.
Wasabiu Sayyidina Ibrahim. Tah anu katujuh Sayyidina Ibrahim. Ada Sayyidina Ibrahim nyaeta ti Maria Al-Qibtiyah ti orang Qibti. Hada wa najula tamay makuta ieu teh cenah balik kuring kana nampurnakeun apoin. Jadi sadayana putra putri Rasul aya sabaraha? 7. 3. 4 istri. Timimiti Sayyidah Qasim, tuluy Sayyidana Zainab, Sayyidah Ruqayyah, Sayyidah Fatimah, Sayyidah Ummu Kulsum, Sayyidah Abdullah, eta sadayana ti Siti Khadijah. Eta Siti Khadijah teh istri pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul ketika nikah sareng Siti Khadijah teu kantos poligami. Ngan saat tos antunkeun saha Siti Khadijah langsung Rasul nikah sareng Siti Fatimah, tuluy nikah di sareng Ummu Habibah, tuluy nikah di sareng Siti Maimunah. Kayak aya dina bab ayeuna masalah saha istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gaduh putra sabaraha? Genap. Tah hiji ti orang Qibti nyata ti Maria Al-Qibtiyah nyata saha? Sayyidina Ibrahim. Dugikakeun kan Rasul nikahna ka beberapa istri itu demi Islam. Nikah Rasul jeung orang Qibti akhirna raja Qibti asup naon? Asup Islam. Tah eta teh kudu apal urang. Tak mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat Rasulullah SAW anu cinta ka Rasul ku jalan urang mengetahui nasab putra putri Rasul di jihad rama, di jihad ibu jeung para putrana. Naon wae kisahna para putrana Rasul, insyaallah kita akan menerangkan di gelombang yang sama gitunya. Karena sekarang waktu sudah 9:30, mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam.